Halo Sobat Calakatak, wilujeng wayah kieu. Kamari teh aya pertanyaan teh, sob nya. Sobat Calakatak, dilamot heula ngarah heuras, geus heuras ngarah karak diasupkeun kitu lin. Nah, ayeuna aya jawabanna, Sobat Calakatak. Naon cing lamun teu dilamot walu tai paletoy, Sobat Calakatak? Lamun dilamot karak heuras, geus heuras karak diasupkeun. Tah, eta teh ibu-ibu pagaweanna biasana, Sobat Calakatak, nu kitu teh. Heeh, dilamot heula benangna, geus benangna dilamot karak jadi heuras kan. Geus heuras mah babari ngasupkeun ka nu jarumna. Bener teu, Sobat Calakatak? Si tulis di kolom komentar ah, ulah aricing wae atuh, ulah pokoknya subrek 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 subrek. Hatur nuhun.